Bismillahirrahmanirrahim. Sholli ala sayyidina Al-Ghazali wal Falasifah. Imam Ghazali jeung filsafat. Wa in qulta lamun nyarita anjeun faida lam yajib tuluy di mana-mana henteu wajib naon at-takfiru ngapirkeun bi harfil ijma'i bi harfil ijma'i dina arah-arah ijma' bit ta'wili dina ta'wil idla yatashawwaru nalika henteu aya perlu tidak ada gambaran bizalikal ijma' dina itu ijma'. Pamataqulu maka kulawan nyarita anjeun fil falsafati kana filsafat min ahlil Islam di ahli Islam ka Abi Nasr seperti ka Abi Nasr al-Farabi wa Ibnu Sina jeung Ibnu Sina fa inna Aba Hamid maka sanyana Abu Hamid Al-Ghazali qad qata'a eta tos mutuskeun bitakfirihima kana kufurna Al-Farabi jeung Ibnu Sina di kitabihi dina kitabna Abi Hamid Al-Ma'rufi anu dikenal bit tahaffuti falasifah tahafut al-falasifah kerancuan filsafat bisalasi masyaila dina tilu tempat bi qauli kidamil adam dina ucapan qadimna alam hiji wa bi annahu jeung kusanyana Allah taala la ya'lamul juz'iyat eta teu nganyahokeun anu khusus ta'ala andalik Allah taala kana kitu wa fi ta'wili ma jeung dina ta'wilna perkara jaa anu datang fi hasril ajsadi dina kondisi tubuh wa ahwalil ma'adi jeung kondisi kebangkitan. Kulna nyarita kami itu berarti Ibnu Rushd. Az-zahiru ari anu zahir min qaulihi dina dawuhan jalma pijalika dina itu annahu sanyana filosof gitulah laisa takfiruhu henteu meunang ngapirkeun hu ka filosof iya huma ka eta Ibnu Sina wa Al-Farabi bidzalika dina masalah itu qat'an secara pasti id saraha nalika tos jelas fi kitab at-tafriq dina kitab at-tafriq bainal Islam wal zindiqah anna takfiri sanyanyana ngufurkeun ngafirkeun biharkil ijma'i dina arah-arah ijma' fihi dina eta kasus ihtimalun eta mustahil. Waqad tabayyana jeung sungguh tos jelas fi qaulina dina ucapan kami anna usanyana Abi Hamid laisa yumkinu teu mungkin an yatakarrara kana yen netepkeun naon ijma'un ijma' fi amsali hadhil masyaili dina contoh-contoh ieu permasalahan
lima karena perkara ruyan tos ngariwayatkeun an kasirin dina lobah min salafil awal ti para ulama salaf pertama adlan barina utama an gairihim ti eta salafil awal annaha sanyana itu masalah hahuna di sana takwilatin eta takwil la yajibun tawajib an yufsaha kana yen naon paseh ngajelaskeun ngarinci biha kana eta takwil illa kecuali liman pikeun jalma huwa anu ari etaman min ahli takwil wa hum ar-rasyikhuna fil ilmi li anna al-ikhtiyar dasanya nyana milih indana mungguh kami huwa kana eta perkara al-khufu ari wukuf ari cicing ala qaulihi waqaf wukuf buari atau wukuf waqaf ala qaulihi ta'ala natapan Allah ta'ala kamari teh wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasyikhuna fil ilmi kamarinya di annahu karena saenya nyana waqaf di dalam yumkin di mana-mana teu mungkin saha ahlul ilmi ahli ilmu ya'lamuna ta'wilahu eta uningat takwil lam yakun mawal bukti deui indahum ti eta ahli ilmu majiyatu tasdiq kelebihan pembenaran tujibu an wajib lahum ka eta ahli ilmu minal imani tina iman bihi kana eta perkara ma la yujadu ma perkara la yujadu nu teu dipanggihan inda gairi ahli ilmi di selain ahli ilmu wa qad safa jeung tos nyucikeun hum ka ahli ilmu saha Allah taala di annahum usanya nyana ahli ilmu mukminuna eta mukmin bihi ka Allah wa hada jeung ari ieu inna mangan soteh yuhtamalu dimungkinkeun alal iman kana iman alladzi anu yakunu bukti min kibalil burhan tina arah-arah argumentasi tina narima argumentasi demonstratif silogisme wahada jeung ari ieu layakun etan teu bukti illa kecuali ma'al ilmi sartana ilmu bitakwil ku takwil fa inna ghaira ahli ilmi dasanya nyana lain ahli ilmu minal mukminin ti orang-orang mukmin hum ari eta ghair ahli ilmu ahlul iman ahli iman bihi ka Allah la min kibalil burhan lain dina penerimaan argumen demonstratif silogistik kamari teh Al-Qur'an aya 2 hiji muhkamat 2 mutasyabihat amun muhkamat itu anu jelas mutasyabihat itu anu samar gitu nya. Nah dina surah kamari teh surah naon surah Ali Imran ayat 3 ayat kalimat intinya tuh mana wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah cek sebagian orang wakafna ditunda moal aya nu apal takwil Quran kecuali Allah titik sampai di dinya
Tasaur Ibnu Rus wakafna teh lain di dinya eureunna teh tapi wa ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi. Tidak ada yang tahu akan takwil tafsir Quran kecuali Allah jeung anu rosih ilmuna, anu kuat ilmuna. Jadi bisa teh Quran mutasyabihna dikanyahokeun, bisa ceuk Ibnu Rus. Kusaha? Ku rasikhuna fil ilmi, anu ilmuna kuat. Nu ilmuna kuat teh saha? Filosof. Artinya apa? Kalau orang bukan orang anu ilmu na kuat, ulah sok hayang nakwil Quran. Denya sabab anu bakal nyaho takwil Quran mah saur Ibnu Rus rasikhuna fil ilmi. Loba jelema sok tahu bahasa Arab teu begug, budaya Arab teu begug, hadis teu nyaho, hayang nafsirkeun Quran, kadituna nafsirkeun Quran ku nafsu, bahaya itu. Bahaya itu. Berarti nu bakal nyaho takwil Quran teh saha? Allah jeung rasikhuna fil ilmi. Nah, lalu saya nurek dibahas. Ada ulama wabil khusus cek ieu kitab Al-Ghazali. Imam Ghazali mengkafirkan para filosof karena tilu hal. Lalu ku Ibnu Rus dijelaskan, ya Al-Ghazali lain rosih, matak wani ngapirkeun para filosof. Kemarin harus dijelaskan. Quran jeung tafsir Quran itu berbeda. Sekali lagi, Quran dan tafsir Quran itu berbeda. Perbedaan penafsiran itu biasa. Jeung perbedaan penafsiran tidak bisa menyebabkan pengkafiran, tidak bisa. Syekh Jamakhsyari nu Mu'tazilah jeung Syekh Ibnu Katsir ahlu sunnah nafsirkeun Qur'anna beda. Tapi walaupun berbeda, tidak mungkin dan tidak boleh saling mengkafirkan. Paham ya? Nah, Ibnu Sina jeung Imam Ghazali beda nafsirkeun Quran. Tidak boleh dong Al-Ghazali mengkafirkan Ibnu Sina. Ngerti kan? Nah, cek Ibnu Rus mah kitu, tidak boleh Al-Ghazali menafsirkan Al-Farabi, mengkafirkan Al-Farabi dan mengkafirkan Ibnu Sina. Enggak boleh. Karena tafsir Quran itu bukan Quran. Oke. Pertama, para filosof Ibnu Sina, Al-Farabi adalah kafir. Satu, tadi di logatan, fi qauli qidamil alam. Dina omongan bahwa para filosof alam itu qadim. Ari qadim teh naon? Baheulani, baheula. Nah, sifat Allah sarji hiji wujud. Terus kidam. Nah, Allah teh kidam. Berarti lamun alama cek urang cek alusuna, lamun alama Allah kidam, lamun alam lawan kidam kudus. Baru hadis, ya kan? Nah, cek para filosof, ya, cek para filosof. Cek Ibnu Sina, cek Al-Farabi, alam ini kidam, tidak kudus. Nah, kenapa bisa gitu? Nah, kieu Al-Ghazali itu salah memahami pemikiran Ibnu Sina. Coba pikir. Kita memahami Allah kidam, alam kudus. Cek urang. Padahal lamun di pikiran urang coba, lamun saya nyiptakeun meja. Lamun saya nyiptakeun meja, pertama saya butuh meter, saya butuh bahan.
Dua, saya butuh duration, saya butuh waktu. Lihat, lamun saya nyiptakeun meja, hiji kudu aya kayu, dua kudu aya paku, itu bahan kan? Paham ya? Nah, ketika saya mau menciptakan kayu, kudu aya bahan deui. Katakan X. Ketika mau menciptakan X, kudu aya bahan deui. Y. Ketika mau menciptakan Y, kudu aya bahan deui, terus ka tukang. Sebab penciptaan itu butuh bahan. Nah, Ibnu Rus, Ibnu Sina, Al-Farabi tidak memahami penciptaan model begitu. Cek Ibnu Sina, cek Al-Farabi, penciptaan itu seperti matahari dengan cahaya. Ketika ada matahari ada cahaya, ketika ada cahaya ada matahari. Ketika ada Tuhan ada alam, ketika ada alam ada Tuhan, tidak bisa dilepas. Ngerti tak maksudnya? Sebab kalau penciptaan model nyiptakeun meja, kudu aya bahan X, X kudu bahan Y, Y kudu bahan Z, terus ka tukang moal beres. Jadi Al-Ghazali memahami penciptaan versi Ibnu Sina jeung versi Al-Farabi salah. Maksudna Ibnu Sina mah penciptaan itu, maksudna Al-Farabi mah penciptaan itu seperti matahari dengan cahaya. Lain tukang kayu jeung meja lain. Ngerti teh? Wajar teh lamun akhirna salah paham Al-Ghazali. Wajar karena takwilna salah. Paham? Lalu para filosof ngobrol alam ini abadi. Makanya cuna alam abadi. So pikiran lu ente. Anu hancur teh lain alam, lain. Anu hancur teh dunia. Ari alam teh naon? Kullu ma siwallah, segala sesuatu selain Allah. Surga alam lain. Alam lain. Neraka alam lain. Abadi teh. Abadi teh. Ya abadi. Nah, saya ngomong alam ini abadi, ngambek. Alam rusak, hancur. Naon kitu? Eta dina Quran, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asal. Loh, eta nu hancur teh matahari, gunung, eta nu hancur teh langit lain alam. Paham ya? Kan setelah alam dunia teh aya alam naon? Alam akhirat. Alam akhirat abadi teh. Abadi. Paham ya? Nah, Anda memahami alam itu sama dengan dunia. Nah itu salah. Ari alam itu segala sesuatu selain Allah. Surga alam, alam. Neraka alam, alam. Abadi, abadi. Nah, katakan teh ulah sok salah paham, karena jadi paham salah. Al-Ghazali itu salah paham, memahami kidam penciptaan Allah anu dipahami seperti jelema nyiptakeun meja. Padahal maksudna penciptaan Al-Farabi itu matahari seperti cahaya. Matahari dan cahaya. Teorinya disebut Al-Fayad, emanasi. Teori pancaran. Udah saya nomor 3 berengaran Fayad. Dari tadi gara-gara ngaji Miskatul Anwar. Saya ngaji Miskatul Anwar, beletrak ta sirah saya tuh. Gak budak, nggak seberengaran Fayad. Dari Fayad itu pancaran. Tahun berapa nyalip ngaji Miskat? Ada. Itu satu. Jadi Al-Ghazali keliru memahami pemikiran para filosof. Satu itu. Kedua, sahur para filosof
Saur Ibnu Sina, saur Al-Farabi, Tuhan bodoh sesuatu yang khusus. Ngambek tuh Al-Ghazali itu mana cenah Allah bodoh gitu. Kafir sih anu ngomong Allah bodoh. Nah, padahal coba pikirin bareng-bareng. Coba. Ya. Ada hewan umum enggak? Umum. Khususnya ayam, tikus, sapi, kambing, itu kan? Nah, sapi teh khusus tina hewan. Tapi sapi teh bisa jadi umum, bisa. Sapi perah, sapi limosin, sapi pedaging, ya kan? Sapi pedaging umum khusus bisa jadi umum. Sapi pedaging daging lembek, geuning sapi teh anu teu usik-usik, cicing gitu nya, bedahar, tapi teu usik-usik tah. Dikurung geus tuh. Bedahar. Nanti pas dipenci teh dagingnya teh lembut sekali gitu. Karena teu usik-usik. Itu mahal sekali sapi yang begitu tuh, mahal sekali. Jadi sapi pedaging itu beda-beda. Nah, maksud saya begini. Oke, saya kasih contoh anu leuwih real ngarah lebih gampang itu Anda pahamina karena fisika. Abad 15 atau abad 17 lah, atom. Ari atomnya apa atom? Tidak atom pecah, sesuatu yang tidak bisa dipecah lagi. Jadi sesuatu yang paling kecil itu sesuatu yang tidak bisa dipecah, ya kan? Nah, baheula kira-kira zaman 16, 17, abad 16, 17, atom itu 10 pangkat minus 3 miligram. 0,001 miligram. Itu atom. Atom menurut manusia abad 17. Paham ya? Nah. Lalu datang Bohr, datang Rutherford. Anu asalna 10 pangkat minus 3 itu berubah ayeuna. 10 pangkat minus 3 teh bisa kena dipecah. Jadilah 10 pangkat minus 6. 0,00001 miligram. Itu abad 19, 20, 19. Nanti datang Avogadro. Suka nanti diajar kimia, diajar tuh bilangan Avogadro. Ya kan? Nah, atom itu 10 pangkat minus 23. 10 pangkat minus 26. 0,000. Itu zaman ayeuna. Bisa tuh nanti jadi 10 pangkat minus 11. 10 pangkat minus 100. Bisa tuh? Bisa. Karena apa? Karena ilmu itu berkembang. Paham ya? Nah, Allah mengetahui 10 pangkat minus 23 sama dengan atom. Pengetahuan Allah wajib umum. Jadi 10 pangkat minus 23 teh jeung Allah mah umum. Lamun ente ngomong bahwa 10 pangkat minus 26 itu adalah khusus jang Allah, berarti Allah teu apaleun ilmu ka hareup. Ilmu mungkin nggak berkembang? Mungkin. Nah, hari esok itu seperti apa? Orang mah teu nyaho. Allah nyaho teu? Nyaho. Maka Allah taunya 10 pangkat minus 26 itu bukan khusus bagi Allah, tapi umum. Sebab mungkin saja nanti pecah lagi. Ngerti nggak maksud saya? Artinya pengetahuan Allah itu tidak mungkin khusus. Pengetahuan Allah itu pasti karena umum. Karena apa? Karena Allah akan tahu sampai ujung kiamat. Kenapa? Karena ilmu itu berkembang. Lamun urang mah pengetahuan teh
khusus. Lamun Allah mah wajib umum. Temen kitu macam Allah teh bodoh kana nu khusus, lain bodoh kana nu khusus. Da Allah mah moal aya khusus, pasti Allah mah pengetahuanana umum. Umum jeung khusus kan ceung jelema. Sekali lagi, umum khusus itu menurut manusia. Jeung Allah mau umum khusus. Paham ya? Allah mah sagala nyaho kitu lah bahasana. Nah, Al-Ghazali itu keliru, salah paham. Ketika para filosof ngobrol, Allah tidak mengetahui sesuatu yang khusus. Ketika filosof ngobrol gitu, teh mau bicara bahwa pengetahuan Allah itu tidak terjangkau sampai kapanpun. Sementara pengetahuan manusia itu terbatas dalam satu kondisi. Ngerti kan? Benar tak filosof? Benar, Al-Ghazali eta mah anu keliru. Anya, mantak saur Ibnu Rus lamun teu ngarti ulang ngomong saera. Sayangnya pemikiran Al-Ghazali teh ka mana-mana ka bawah. Padahal lamun ente baca At-Tafriqah Bainal Islam wal Zindiqah, ente baca buku Al-Ghazali itu, At-Tafriqah, kita juga pernah bahas kitab itu sampai khotam itu. Nah, pemikiran Ghazali dina tahafutul falasifah itu ku Al-Ghazali sendiri direvisi. Ini Imam Ghazali juga sudah merevisi. Ini ulama kedalil tahafutul falasifah bedo anu nulisna geus ngarevisi. Ya, mungkin nggak begitu, mungkin saja. Saya punya pemikiran di tapak sabda, saya punya pemikiran di semesta sabda. Kalau dibaca di ayeuna, aduh saya setuju ya jeung ieu ayeuna. Tapi nggak apa-apa, itu bukti bahwa kita berpikir ada perubahan. Nggak apa-apa. Nah, Ibnu Taimiyah itu galak, galak. Karena Ibnu Taimiyah itu jadi penulis semenjak dia masih muda. Ya malum kerengorak lah, galak gitu. Tapi lamun Ibnu Taimiyah ketika mulai sepuh gitu, itu mulai lentur karena tasawuf mulai lentur. Asalnya mah tasawuf teh dihina bisa-bisan Ibnu Taimiyah. Tapi pas dia mulai beranjak sepuh gitu, dan usia beliau itu nggak lama. Ibnu Taimiyah itu hanya 45 tahun dia wafat. Jenius. Umurnya cuma 45 tahun tapi pemikirannya abadi sampai sekarang. Ini luar biasa. Jenius. Orang umur 45 tahun bisa tahu nih. Ibnu Taimiyah itu 45 tahun, tapi pemikirannya udah luar biasa. Nah, kadang-kadang orang membaca Ibnu Taimiyah ketika beliau muda, sementara nu macana teh geus bangkotan. Geus kolot gitu, make pemikiran budak 30 tahun, make pemikiran budak 25 tahun. Nah, orangnya matak dina membaca pemikiran seseorang itu tinggal itu. Kapan kitab ini ditulis, di usia berapa beliau nulis gitu. Supaya fair memahaminya. Karena manusia itu bisa berkembang, bisa berubah. Contohnya Al-Ghazali, di tahafutul falasifah dia berani mengkafirkan para filosof. Tapi dina tafriqah bainal Islam wal Zindiqah itu sedikit-sedikit direvisi lagi pendapatnya. Paham ya? Jadi salah tuh para filosof ketika ngobrol pengetahuan Allah itu pasti juz'i, tidak mungkin juz'iyah. Tidak salah. Karena kalau pengetahuan Allah itu kepada yang khusus, berarti Anda mengunci ilmu Allah sampai di sana, adapun masa depan Allah tidak tahu. Kan nggak mungkin begitu. Paham ya? Jadi pasti Allah mengetahui segala sesuatu. Allah mengetahui segala sesuatu. Sedangkan omongan umum yang khusus mah eta mah jelema, Allah mah teu butuheun umum khusus. Ya di pikiran kurang gara sok. Aya hewan teh hayam teh pecah deui. Pelung, bangkok, katek. Ayam pelung teh beda deui. Aya pelung loleng, aya pelung kongkorongo, aya macam-macam. Pelung kongkorongo teh pecah deui gitu. Nah itu pikiran orang teh aya umum aya khusus.
Jelema itu aya di pikiran ente unggul. Anu ayana tuh Irham, Sonjaya, Perdi, Muslim, tanu aya mah ngebungkeuleut teh. Tapi jelema bisa teh menggeneralisasikan. Bisa. Nah, itulah makanya nu ngaranna takwil itu berat. Namun teu apik-apik teuing. Warasikhuna fil ilmu. Bayangkan aja, selevel Al-Ghazali coba. Selevel Al-Ghazali bisa dikosewan. Komo atuh Muslim Nurdin gitu kan. Bener. Selevel Abu Hamid Al-Ghazali bisa dikosewan salah mikirna. Komo atuh. Aduh Sonjaya. Lamun cek bahasa sederhana lamun dibahasa kasarkeun mah kieu beureun cek Ibnu Rus teh. Ye anjeun Abu Hamid Ghazali punten dina urusan ieu mah anjeun teu rasihuna fil ilmi kan gitu. Mun dibahasakeun gitu pipiraku ngomong gitu satu sopan. Tapi emang bener. Imam Ghazali itu salah dalam memahami ini. Memahami pemikiran para filosof. Terus 3 kata Imam Ghazali, sekali lagi, kata Imam Ghazali bahwa kebangkitan nanti di yaumil akhir, yaumul ba'as, menurut Ghazali Ibnu Sina berkata yang bangkit ruh saja. Al-Farabi yang berkata yang dibangkitkan adalah ruh saja. Adapun tubuhnya hancur beak, cacing, gitu. Al-Ghazali. Saya baca Al-Isyarat akan Biqom. Saya baca lah Al-Farabi, saya baca Ibnu Sina. Perasaan saya tak pernah ngomong gitu dari Ibnu Sina. Termasuk di tafsir Ibnu Sina no. Sekarang saya lagi coba terjemahkan itu tafsir Ibnu Sina. Tafsir Quran versi Ibnu Sina. Saya tak pernah nemuin itu. Ibnu Sina hanya ngomong begini. Nanti kebangkitan itu berlangsung secara spiritual, ruhaniyah. Beda dong ruh aja, ruhaniyah. Ruh itu meter, katakan kata benda. Ruhaniyah itu kata sifat. Nah, Anda sekarang di sini menyimak omongan saya, ini sesuatu yang ruhaniyah. Sesuatu yang keluar dari ruh Anda. Spiritual keluar dari spirit Anda. Ngerti kan? Dari mana bisa ngomong bahwa Ibnu Sina itu nu bangkitna ruh saja? Bukan. Itu terjadi secara ruhaniyah. Ari peristiwa ruhaniyah mah ya aja dasar. Sabab ruh mah ayana dina jasad. Ibnu Sina nggak ngomong ruh tubuh nama geus hancur ku tulang, geus hancur ku cacing, ruh nggak ngomong begitu Ibnu Sina. Ibnu Sina hanya ngomong peristiwa ba'as terjadi secara ruhaniyah. Ya sampai pikiran gue ente teka pikiran. Sebab apa? Nih saya sering ngobrol ke anjir. Ada 3 hal yang tidak bisa rasional. Sekali lagi, ada 3 hal yang sampai kapanpun tidak bisa rasional. 1, ilahiyun, Tuhan, ketuhanan, sampai kapanpun tidak akan rasional. Sebab naon? Lamun Allah dirasionalkeun, Allah bisa rasional lain ge Allah. Satu, ilahiyun. 2, yang tidak bisa rasional nih. Kehidupan setelah mati. Nggak bisa rasional. Sampai kapanpun. So, pikiran wanjeun. Urang hirup secara hukum logika aya maot. Ayeuna jelema maot terus ka surga, hirup ka surga, hirup ka neraka. Eueuh maot, hanya hirup eueuh maot.
Nah, tapi emang begitu. Berarti hidup setelah mati tidak bisa dirasionalkan. Nuripu mah cenah tukang udud, itu soleh, rajin ibadah, dermawan, wah, min ahlil jannah, kan tukang udud, ngarokok. Satu ketika maut, abuslah ke surga. Ari cenah mah di surga teh segala aya, hayang nanaon ge gampang, gitu kan? Nyarioslah ka malaikat Jibril. Cenah kuring teh hayang ngarokok. Ejek Jibril teh sok cenah ngarokok, tapi bawa heula tuh seuneuna di neraka. Atuh jadi cenah gini. Rei. Maksud saya begini, kenapa kehidupan setelah mati tidak bisa rasional? Karena alamnya berbeda. Sekali lagi, karena alamnya berbeda. Ketika alamnya berbeda, maka hukumnya berbeda. Saya kasih contoh. Siti itu aya di alam rahim. Kita rahim ibuna tuh. Ketika di alam rahim, Siti itu makan melalui tali pusar. Ya kan? Sugan ibuna makan bakso, Siti calawak gitu kan tuh. Di alam rahim itu makan melalui apa? Tali pusar. Itu hukum alam rahim. Manusia lahir ke alam dunia, berarti ke alam dunia aya hukum dunia. Coba di alam dunia makan eta tali pusar bakso kana tali pusar geuna bos mah. Ya kan? Hukum alam dunia makan lewat apa? Mulut. Nah ini patokan. Ketika alamnya berbeda, maka hukumnya berbeda. Ketika alam akhirat, maka hukumnya juga bukan hukum alam dunia, tapi hukum alam akhirat. Ente mikiran kumaha cenah hirup teu maot deui. Kumaha teh ceuk alam dunia? Eta cenah nu geus maot bangkit deui. Pikiran eta teh pikiran hukum alam dunia. Ini kan kalau di Al-Qur'an. Apa? Alladzi ja'ala lakum minasyajaril akhdari nar. Dialah Allah yang menjadikan kepada engkau itu dari pohon hijau api. Coba pikiran ku enteng. Dari pohon hijau keluar api. Pohon hijau teh naon? Kangkung, bayam, genot. Ya. Pohon hijau itu pohon yang mengandung banyak klorofil. Ari klorofil teh air. Masa iya air mengeluarkan api? Betul. Saya pernah ada dalam satu posisi baheula ke kuliah itu, tiap maca surah Yasin ayat eta ku saya dilewat. Ke hati ya balai ketalakuan begitu nya. Ulah diturutan. Ini baheula lamun saya maca Quran, terus anu teu abus kana logika saya, can ka harti gitu. Sok sebal gitu. Naon dia ngomong naon gitu, dilewat gitu. Dari kabeh mah masih jalan saya maca Quran, masih jalan. Saya bisa khotam sebulan sekali dulu tuh. Tapi lamun aya nu teu abus kana logika, lewat. Termasuk ayat eta. Ingat, lila saya tuh. Yang seberapa bulan tuh, tiap maca Yasin pokoknya teu make ayat eta we. Alladzi ja'alakum minasyajaril akhdari naro. Dialah Allah yang menjadikan kepada engkau itu dari pohon hijau keluar api. Bagaimana mungkin sok anjeun kangkung duru ku anjeun keluar api, daripada keluar api mengkerut. Ya, karena pohon hijau itu klorofil. Nah, mun direnungkeun bener mah ayat eta teh keur nyaritakeun kehidupan akhirat. Jadi di akhirat mah tong boro-boro batang, pohon hijau ge ngaluarkan api. Nah, cenah bisa gitu. Kan beda alam, lamun beda alam hukumnya beda. Paham ya? Nanti kan saya ketemu jeung Kiai Hamid, lalu cek beliau, tunajang ulah dipikiran da eta mah kejadian alam akhirat. Maksudna
nya lamun di alam akhirat mah tong boro-boro batang pohon hijau ge ngaluarkeun api. Aiku saya di pikiran make logika hukum alam dunianya mau labus umur-umur ge. Paham ya? Gitu. Jadi ketika alamnya berbeda, hukumnya berbeda. Nah, Ibnu Sina, Al-Farabi, terus Al-Kindi, Ar-Razi dia ngomong kebangkitan itu peristiwa ruhaniyah. Nih, Anda sekarang ngaji di sini ada jasadnya. Tapi pengalaman Anda itu pengalaman ruhani. Beneran? Anda sholat itu ada jasadnya. Pengalamannya pengalaman apa? Pengalaman jasadiah. Sayang sekali kalau pengalaman jasadiah. Tapi pengalaman ruhania. Anda ngaji tercerahkan, Anda punya pengalaman ruhani. Jasadnya mamun kieu mah heueuh. Irham ngaji pas ngaji teh kaharti henteu molor gitu. Tah itu pengalaman jasmania gitu. Paham ya? Tapi Anda paham, ngaji itu Anda paham, berarti ada pengalaman ruhania. Pengalaman ruhania bersandar karena jasad. Bersandar. Itu juga kebangkitan itu ruhania. Ya aya jasadna dong. Paham ya? Kembali selevel Al-Ghazali salah paham. Komo sonjaya. Paham ya? Kita membaca buku filsafatnya kudu bener tuh, sing pelik gitu. Bisa ente salah paham. Saya dulu kan sok baca buku terjemahan gitu ya. Pas saya punya kitabnya lalu saya baca, oh ini terjemahan salah gitu. Sering saya nemuin kayak gitu. Karena ente apik gitu dalam membaca teks-teks filsafat. Lamun ente salah memahaminya, bisa-bisa jadi sungudon ke Ibnu Sina. Buruk sangka ke Al-Farabi, dan buruk sangka itu dosa. Paham ya? Ulangi ya. Prinsipnya tadilah prinsipnya ar-rasikhuna fil ilmi. Jadi nu boleh takwil, anu boleh melakukan takwil itu ar-rasikhuna fil ilmi. Nu tilu ieu Allah qadim, alam juga qadim. Itu konsepsinya seperti matahari dengan cahaya. Terus Allah tidak tahu sesuatu yang khusus. Sebab Allah itu tidak ada pengetahuan khusus dan umum. Khusus dan umum itu milik jelema. Paham ya? Allah pasti pengetahuannya kanan umum. Sebab lamun Allah nyaho kanan khusus berarti Anda menghentikan ilmu Allah sampai di satu titik. Paham kan? Tadi dijelaskan kan? Nukatilu kebangkitan ruhaniyah. Jadi kebangkitan secara ruhani. Nah, itu sawar Imam Ibnu Rushd kekeliruan yang terjadi pada Imam Al-Ghazali. Terus, wa in kana tuluy lamun bukti hadal imanu iman alladzi anu wasofa tasnifatan sa'allahu Allah bihi kana eta iman al ulama ka ulama khassan barina khusus bihim ka eta ulama. Jadi aya ulama nu ku Allah dikaruniai rasikhuna bil ilmi kaan yakuna bil murhan seperti buktina argumentasi demonstratif silogisme. Wa in kana maka lamun bukti bil burhan ku burhan pala yakunu maka henteu bukti illa ma'al ilmi bit ta'wil kecuali sarta ilmuna dengan takwil. Di anna Allah azza wa jalla karena sanyanya Allah azza wa jalla qad akhbaro eta tos mere kabar Allah annalaha sanyanyana eta kana naon eta balikna burhan atau kana sanyanyana eta burhan bisa takwilan eta takwil wa huwa ari eta takwil al haqiqatu eta haqiqat wal burhanu jeung ari burhan la yakunu eta henteu bukti illa ala haqiqah kecuali netepan kana hakikat. Wa idza kana jeung di mana-mana bukti dalika ari itu kadalika kitu pisan fala yumkinu maka tu mungkin an yataqarrara kana yen
netepkeun nakrirkeun mastikeun fit ta'wili dina ta'wil allati anu khassa tos ngakhususan sa Allah al ulama ka para ulama biha kana eta ta'wil. Ijma'un mustafidun, ijma' anu memancar. Wahada jeung ari ieu ijma' anu berfaedah. Wahada jeung ari ieu bayanun eta penjelasan binafsihi ku dirina eta hada indaman ka jelema asnafa anu nulis. Jadi untuk urusan ini, urusan yang 3 tadi Imam Ghazali henteu abus kategori rasihun fil ilmi. Walaupun sebenarnya Imam Ghazali sudah merevisi, yaitu dina kitab At-Tafriqah Bainal Islam wal Jindiqah. Jadi ente ulah sok ngomong-ngomong tahafudul para sipa nu nulisna ge geus ngarevisi gitu. Selalah. Engke sore ngajina ieu deui sore. Allahu